Ini bukan gelar pemberian salah satu universitas, tidak, tapi MBA singkatan mantan budak Angon alias pendeta, ya kan, pendeta budak Angon. MM-nya mantan misionaris. Pendidikan sekolah Alkitab saya di 7 negara. Jadi lamun di Islam masantren meureun. Yang pertama sama ngambil STT, sekolah tinggi teologi di Beijing. Yang kedua di Belanda, ketiga di Vatikan, keempat di Jerman, kelima di Australia, keenam di Venezuela, ketujuh di Korea. Kan orang Korea sih ngadengin. Dan selama 6 bulan saya dididik di Amerika, tepatnya di Boston, untuk mengikuti strategi misionaris. Sepulang dari Amerika kembali ke Indonesia, bergabung dengan Dewan Gereja Indonesia dengan tugas untuk menghancurkan Islam atau untuk mengkristenisasikan Indonesia. Tolong ini orang Islam buka kuping yang lebar, dengi kena ulah ku ceuli tapi ku cepil. Lantaran orang Sunda mah geus teu aneh, lamun ngadengikeun ku ceuli asup ti katuhu keluar ti kenca, leres. Tapi lamun ku cepil, begitu cep nyempil. Lain nyempil eta, abi mah teu boga. Eta mah nyentol. Islam yang harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani, yang pertama adalah Pulau Jawa, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Kenapa ketiga pulau ini sasaran pertama harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani? Karena ketiga pulau ini adalah basis pasantren. Yang kedua Kalimantan, yang ketiga Pulau Sumatera. Yang paling harus hancur oleh Nasrani adalah Jawa Barat, suku Sunda. Lantaran orang Sunda mah hese, diajak nyembah Tuhan anu magantung dina tihang pamoyan. Gentong hariwang lah, sina ngadengi entah orang Nasrani. Lamun pisan mah ieu mikna sina corongna sina kaluhur pisan. Pan di dia loba orang Nasrani, keun sina ngadengi mana agama nu hak, mana agama nu batil. Keun soal ditewak mah abdi. Abdi moal mundur kumaranehna sajengkal oge. Ulah boro-boro ku Nasrani nu laleutik. Saya punya besan 2 orang jenderal yang dulu menghancurkan Islam, peristiwa Tanjung Priuk. Apa ya Kak Jenderal goblok? Apa itu? Saha ngaranna? Si Murdani. Ayeuna geus kempeng jeung pengkor tereh modal. Yuk urang ngadoa ka Allah. Ya Allah, mudah-mudahan si Murdani ulah wakasina modal. Gang gayung heula ku Allah. Berapa ratus umat Islam yang dibantai di Tanjung Priuk? Berapa puluh masjid yang dimasuki kotoran-kotoran manusia? Apa kita orang Islam tidak sakit? Sakit apa tidak? Ini peristiwa tahun 84. Waktu saya masih di misionaris, ikut hancur menghancurkan Islam di Tanjung Priuk. Mana toleransi Islam yang ada di sini untuk peristiwa Tanjung Priuk? Tidak ada sedikit pun. Dan saya yakin kepada ibu dan bapak yang hadir pada pagi hari ini lahir dari rahim Islam. Betul. Pakai adan dan ikamah, kalau mampu pakai akekah, tapi Islam cek abdi aneh bin ajaib. Kenapa saya kata aneh bin ajaib? Nah, lamun urang sholat, begitu ngangkat kadua leungeun urang bari ngucapkeun takbir, Allahu Akbar. Leungeun nempel di dia, otak mulai kacau. Ingat bubur kacang, ingat pagawean, ingat urusan dunia karekam dina komputer Allah. Cik kira-kira sholat urang ditarima moal. Nah tuh urang begitu koplok. Napikeun ka bengkung sholat moal ditarima. Mangga kupas Al-Qur'an. Bagaimana kata Allah? Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Maka celakalah bagi orang-orang yang sholat, yaitu yang lalai dalam sholatnya, termasuk pikiran kurang inget ka mana wae moal ditarima nepi ka kiamat ge lebar ka capek-capek mending keneh modal ti beurang ayeuna. Kenapa ini bisa terjadi?
Sedangkan kita diciptakan oleh Allah dengan berjuta-juta sel yang ada di otak kita, tapi bisa terbunuh oleh Yahudi dan Nasrani. Dulu tugas saya untuk menghancurkan orang Islam, yang pertama dengan makanan yang dimakan oleh ibu dan bapak harus mengandung minyak babi. 90% produksi orang kafir diterui ke orang Islam. Betul apa tidak? Sok ngacung, sok nih produksi orang kafir. Ngacung. 2 nu jujur, 3 nu jujur, 4 nu jujur, DKM teu jujur jeung RT. Goblok di dieu. Ngaku DKM teu dek ngacung. Padahal osok ngadaharan mie. Cik jeung Al-Qur'an kudu jujur henteu. Keur naon urang memperingati tahun ayeuna hijrah lamun teu jujur. Sok rasakeun mie dina leta urang, lunyuh henteu. Dedeyeun teu. Nah tuh goblok di teu dek ngacung. Ari ngajawab jiga heueuh jiga kalengkongguan. Gantung abdi di tengah lapang ieu lamun ieu mie teu make minyak babi. Saya orang Cina, saya pun dulu punya perusahaan makanan, tetap pakai minyak babi supaya orang Islam katagihan dina letahna. Lantaran minyak babi keur ngarangsang dina letah supaya urang nafsu kana makan. Nah, ari karomah jeung salami teu payu. Geus jelas ieu karomah jeung salami anu nyieun ge Kiai Haji Solahuddin Wahid jeung Pak Jadudin MZ, nah teu payu saeutik-eutik acan. Nah, hari ini produksi orang kafir dibareuli, harga mahal ditarbak. Iya lemahna orang Islam, mata paingan orang Islam salatna lain Allahu Akbar, tapi Allahu Akbar kabuka kabeh. Iya sing waspada. Karena orang Yahudi dan Nasrani mempunyai dogma tersendiri di dalam Alkitab, harus cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. Maka Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 120. Walan tardo angkal Yahudu wala nasoro hatta tatabi'a milatahum. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepada kita sebelum kita masuk golongan mereka. Silahkan kupas tafsir Ibnu Katsir. Tata di situ teridona orang Nasrani jeung Yahudi ke orang Islam sampai kiamat muaridoun ke orang Islam. Maka pinter daging babi cek agama orang haram. Kunaon sebabna? Kahiji bertaring, kadua ngandung penyakit. Lantaran pinter manehna supaya kadahar ke orang Islam eta lemakna dijieun minyak dicampurkeun kana dahareun-dahareun anu diproduksi ku manehna. Maka paingan orang Islam umur 40 tahun loba penyakit dina awakna. Rematik, incok, asam urat, ginjal, darah tinggi, migrain, jantung, kolesterol, mah, puas. Dabongana ngadaharan barang haram. Cik pangupaskeun ku ibu sareng ku bapak surat An-Nisa ayat 78. Bagaimana kata Allah? Nikmat apa saja yang kamu peroleh datangnya dari Allah, musibah yang menimpa dirimu datangnya dari dirimu sendiri, termasuk dahareun anu dahar ku urang barang haram. Kade kahiji dahareun anu kudu diwaspadai ku orang Islam, nu kudu hati-hati di dahar ku orang Islam. Es krim. Sok ngacung sok dahar es krim di dieu. Ah, paingan beuteungna baru teu pugu. Sing kayo we pabalatak jiga orai kadut. Uyuhan si bape naik-naikan. Dabongana barang haram diteureuyaan. Gantung abdi dihareup lamun jeung es krim teu make minyak babi. Sok rasana akurkeun jeung es krim anu si mangaliwat nu keleneng-keleneng ngeunah mana? Ngeunah nu di toko. Dan nu si mangaliwat keleneng-keleneng mah es batu nu dijieunna. Loba teuing paling urang batu. Pangmeakeun es krim di toko sakulkas lamun batu, tembak abdi di dieu. Saya bekas misionaris untuk menghancurkan Islam itu dengan makanan-makanan yang enak di lidah manusia. Tapi kenapa Ustadz label halalnya ada? Betul. Ada izin Depkesnya nomor 02 sekian-sekian garis miring sekian-sekian garis miring sekian. Betul.